Harga gemuk anu bekinga jaul Balai besar pelatihan pertanian Lembang Kabupaten Bandung Barat ngalakonan kegiatan pelatihan anu di ilan ku tekurang titipul urang Patani Dina eteta pelatihanai para Patani di papatahanprakprakkanin gemuk organik cair kalawan bahan dasar Ciompol kelinci sanajin ngalewatan proses fermentasi tina hasil gemuk organik cair kalawan bahan cair ompol kelinci Derong mampu untuk ketika pikenyubur ke pepelakan turta lahan tatanen bari temake bahan kimia pasalan anu ka Ci banggana piken parapatani mangsa nyawa atau wengebon se selesai gina nyaeta mahal na harga gemuk anu saban usumna towaleh apung-apungan senajan Kitu kiwari parapatani anu ayah di wewengkon lembang bisa ngemplong nya hapan eta hal anak itu Balai besar pelatihan pertanian Lembang kabupaten Bandung Barat nalakonan pelatihan anu di ilan kumang puluh kuluuh patani di Lembang kabupaten Bandung Barat eta pelatihan tenyi eta nyin gemuk organik cair tin bahan dasar Ciompoa keci ng eta gemuk organik cair teh kacida matina piken nyuburken taneh turta nyuburken pepelakan. Dina prakprakkanan nyin gemuk organik cair kalawan banda sarci ompoa kelenci teh kawilang gampang tapi prakprakkan fermentasi nana merluken waktu tepi ka samminggu. Liyanici ompoa keleci ban tambahan piken nyin gemuk organik cair tehnya eta tarasi cekalaapa turta gula bodas. Pandriana penyuruh pendamping Dinas pertanian Kabupaten Bandung Barat Nebraen eta gemuk organik cajir anu bahan dasar naci ompo kelenci teh lebih punjul batan gemuk sejena lantaran A unsur harga anu Luwih Luhur anu dihasil kentinaca ompoa kelinci terta temak bahan kimia jadi uh, keunggulan dari u kelinci itu memiliki haah uh, unsur yang lebih tinggi dari jung yang lainnya Terus uh, khasiat untuk tanaman manfaatnya itu sangat banyak untuk pugu, uh, apa, pertumbuhan vegetatif, untuk uh, apa yang lebih kuat, uh, sama juga untuk pembuahan atau uh, apa uh, rentan dari uh, penyakit juga. Bikin petani etap pelatihan yang gemuk organik cair tina ciampo kelinci teh gede pisan manfaatnya, utamanya di lembang macam kelinci teh gampang disiarna. Algi Muhammad Gifari. Bandung TV